sonten sadayana, kumaha damang? Mugia sadayana dina kaayaan sehat tur bagja. Perkenalkeun, nami abdi Dinda Larasati anu bade marengan anjeun dina wengi nu istimewa ieu. Wengi ieu bakal janten peuting nu pinuh ku nostalgia, kabagjaan, jeung sara nu ngagetkeun hate. Sabab sakedap deui urang bakal nyaksikan penampilan ti dua legenda musik Indonesia. Geus siap can sadayana? Hayu urang sambut kalayan sora anu pangramena, Dewa 18. Sarta saenggeus eta urang oge bakal dihibur ku band nu pinuh ku lagu cinta jeung kenangan, Sheila on Seven. Mangga sadayana angkat lengan, sing rame, sing bungah, jeung wilujeng ngaraosan konser wengi ieu. Hatur nuhun.